Ya, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan ya hadis yang ke-33, yaitu tentang hakikatul iflas, hakikat dari kebangkrutan. Iflas itu bangkrut. Nah, kenapa ada istilah hakikat bangkrut? Berarti ada bangkrut itu bukan secara hakiki, tapi secara kiasan atau majazi gitu. Nah, kemarin sudah kita bahas hadisnya. Ternyata bangkrut menurut versi yang sesungguhnya itu ternyata bukan berkaitan dengan kehilangan atau kehabisan harta, walaupun umumnya persepsi orang kalau bangkrut itu ke sana. Bila ngomongkeun bangkrut jual kana materi we. Jadi bobora untung modal ge beak gitu. Bahkan sampai ka jadi minus gitu. Nah, tapi ternyata ada bangkrut yang sebetulnya betul-betul bangkrut. Kenapa? Karena kalau bangkrut materi itu kan bisa dicari deui kan, bisa bangkit deui. Karena peribahasa saya sudah jatuh ke titik nadir. Naik deui cenah ayeuna. Qadarullah cenah ayeuna kitu. Aing teh apa daya gitu. Jadi kalau yang sifatnya duniawi itu pasti masih sifatnya itu tidak pasti. Matak lamun jelema rugi di dunia teh geus pasti teu rugina teh pasti can teu di dunia mah, sabab dunia mah masih ada kemungkinan untuk berubah. Matak satuntung hirup di dunia mah tong putus asa gitu tah gitu. Jadi sampai ke titik nadir ge mun benar-benar tobat mah masih diterima satuntung hirupnya bicara lamun geus teu hirup deui tah geus teh hakiki kana teh. Kenapa? Karena tidak bisa diulang. Jadi selama sesuatu itu bisa diulang, jadi itu bukan hakiki. Mata miskin di dunia, beunghar di dunia, nu hakiki di dunia mah gitu. Karena tidak akan kekal. Jadi salah sahiji kekurangannya dalam satu sisinya, kekurangan hidup di dunia teh naon? Tidak kekal. Tidak kekal teh lain ngan saukur bisa leungit, bisa rusak lain. Hal yang paling apa ya? Nu paling ku urang teu sadar mah di dunia nu disebut dunianya deket dan tidak kekal teh naon? Manusia itu akan mengalami bosan. Eta jadi bisa dia duit mah teu beak, duit mah teu leungit. Ngantah karasap kana duit teh dina satu waktu mah bisa aya bangsa bosanna da teh. Eta mah geus sunatullah. Makanya lamun ditanya salaki bosan teu ka pamajikan. Pamajikan bosan teu ka salaki, teu kudu baper. Komo ke jeung api-api mah henteu cenah abi mah. Waduh. Nah, nu ngaranna bosan mah di dunia pasti teh. Jadi hal anu sifatna geus sunatullah eta mah. Ya sok we dahar jagong we terus kira bosan. Tah ayeuna hayu we ngagerenyam kana suuk da karak sabaraha hiji. Geus bosan eta dua. Enggak poe hayu we dibere kacang gitu kan. Pana nu sok jang. Ieu berkalabur ka dieu kumaha itu. Nah, jadi naon we matak aya nu bosan teh nu dahar wae asin, nu dahar wae daging. Duanana bisa bosan. Nu bosan teh miskin beunghar. Aya nu beunghar bosan. Pernah beunghar gitu? Sok we. Sebetulnya makan geus loba contohna mun kabingung geus kudu meuli naon atuh.
Eta meuli deui mobil itu geus bosan kana duit teh sebab bingung keduk di kamanakeun duit. Miskin bosan aya. Tong dianggap cenah geus eta geus pasti henteu. Memang kadar bosan teh rek nu beunghanu miskin bakal ngalaman. Aya jelema ngalaman bosan teh lamun cager. Aya teh jelema nu cager tapi bosan cager wae aya teu. Naon contohna? Naon buktina? Aya henteu jelema nu cager bosan cager gitu aya teu? Hah? Aya? Naon buktina? Diri sendiri itu puasa. Nya kunaon buktina? Buktina nya bukti bahwa aya jelema teh nu bosan cager naon buktina? Hah? Andri. Hah? Oh, bunuh diri. Hah? Ayo bunuh diri. Bosan hero namanya. Ya. Jelema cirina nu bosan cager teh dia mengabaikan sesuatu yang akan mencelakakan dirinya. Apaan keur anyar cager mah meni api kata. Diajak udud ge embung aing. Ngap ka mah lagi aduh karasa nyari. Tah ente kakarak cager gering dibere ieu orang nyambal embung. Kakarak cager mah na teh gitu Pak. Mending hargaan kana cager teh. Tah lila-lila kan ku sabab geuningan teu nanaon dia. Dahar sambal sahiji, 2, 3. Geus bosan teh ngajaga sehatna. Blak-blak we. Tah eta teh ciri jelema teh geus bosan cager. Aya nu bosan gering. Puguh we. Aya matak amok-amok kade geus bosan gering gitu. Jadi sebenarnya eta teh anu fitrah gitu. Jadi tong kaget. Nah, tapi di sisi lain justru dengan bosan itu manusia hidupnya lebih bervariasi, berinovasi. Tak iya mungkin ke baju beda-beda itu gara-gara naon sok? Nah, bararosan. Bosan baju teh kieu wae ganti. Ieu tiung geus barareda kieu, tiung geus bentukna beda teh. Keur mah warna beda, bentukna beda. Masker wae geus beda atuh ningali teh gara-gara naon ieu? Gara-gara bosan. Jadi bosan teh di satu sisi negatif, di sisi lain positif. Jadi akhirna hirup mah kuncina kudu bisa merenahkeun. Kudu bisa menginspirasi gaya jelema anu pikas sabaleun eta teh bisa bermanfaat. Lamun udah bisa merenahkeun mah. Tapi lamun teu bisa merenahkeun jadi stres ka urang. Bisa merenahkeun mah kan siga cek nabinya. Setiap manusia itu lahir dengan si korinnya kan, jeung setanna. Yang si setan itu akan terus menjadi makhluk yang selalu mencoba untuk menjerumuskan manusia ke jalan yang bengkok. Setan teh matak nah hanya setan lamun ngagoda orang bisaan gitu. Kunaon tah? Kunaon tah? Setan buat bisa ngagodaan orang gitu kunaon tah? Sebab setan mah moal aya nu ganti tempat. Iku dalil eta teh nunjukkeun setan Yusuf teh mau pindah ka Anjar mah. Setan Jaka teh ti mimiti lahir jek. Terus matak lamun aya setan bisaan ngagoda teh sabab nya wajar atuh. Ti mimiti lahir marangan urang. Jadi apal kana sifat urang. Matak setan mah sok gramu ngaganggu. Tara anu neko-neko. Jelema lamun semangat salat diganggu ku setan entong salat teu. Wah, setan belegu gatuh lamun kitu. Mau jelema teh semangat salat, ngagodana jangan salat atuh digebug atuh ku urang teh. Tah si setan teh nyaho, sia tukang salat. Heureuyan we niatna. Entak abdi mah nya ge sok hujan ngaji we. Sok loba alasan.
Bisa jadi. Bisa jadi kan setan teh bermain di dinya. Jadi tonggak kabung mun urang getol ibadah, getol ngaji, beramal baik. Bisa jadi kayak setan teh dipengkolkeun hatena. Jadi takut deuleu eta teh. Jadi setan itu dari tiap orang itu terus di dinya. Dia mau ganti setan IP pindah ke Jawa misalnya. Bararosan aing mucang jeung IP mah. Nah, sedahar aja nah. Pindah ke itu ke Jawa. Jawa hese sare pindah ke moal teh. Jadi istiqomah si setan di dinya we. Gitu. Eta hati-hati, jar. Tong ngarasa orang bisa jadi orang kita diboga dosa orang teh. Ada kesalahan langkah kita itu. Tetap we banyak cekalohnya. Idza jaa nasrullahi wal fath. Terus waraitanas pan geus nas waraitanas waraitanas tah kitu eta sana tong dibawa deui tah makana nas waraitanas sayad hulunya eta teh sina teh kana nas lain kana yad hulu waraitanas yadkhuluna fi dinillahi terus tah nahnya ditutupna teh yeuh dibere kemenangan teh lain sorak-sorak lain hura-hura pasabih bihamdi rabbika tah eta nu terakhir istighfar bising dina mendapatkan kemenangan teh ada hal-hal anu urang teh malah jadi dolim kasih jelema eta teh gitu. Jadi kumaha tuh nya sesuai keur jeung kalakuanana dihukum teh gitu. Tah eta nya jadi apa istilahnya, jadi Islam yang diajarkan oleh Islam itu semuanya hakikatnya gitu, termasuk ngebahas anu bangkrut teh naon sih. Ternyata yang bangkrut itu adalah orang yang di akhirat membawa amal-amal yang baik, amal-amal yang soleh, tapi ternyata habis untuk menutupi kezoliman dirinya. Nepikeun ka kenutupan dosa dolim geus beak ieu teh amal soleh teh. Ieu nu nagih masih banyak. Nah, akhirnya kan cenah dosa si anu didolim dilimpahkan kepada orang yang dolim tersebut gitu. Dan masalahnya teh ieu nu dolimna sadar teu. Aya nu ngadolim tapi asa didolim we gitu. Aduh, subhanallah ya gitunya jelema. Aya we contona lah ngara gampang. Nah, sekarang masuk kepada sarah adabi. Jadi sarah adabi itu ya sesuatu kebaikan ya, sesuatu yang bisa melahirkan kebaikan-kebaikan dari yang kita dapatkan dari hadis ini. Apa? Lam yatruk rasulul huda war rahmati tariqan min turukil khairi illa dalla ummatahu alaihi. Rasul atau utusan yang membawa petunjuk dan rahmat itu tidak pernah meninggalkan cara dari berbagai macam cara untuk mengarahkan kepada kebaikan, kecuali pasti Rasul itu akan memberitahukan atau akan menunjukkan kepada umatnya. Jadi kunya ahna Rasul mun aya cara nu alus teh hayang we ngabejaan ka umat. Jadi dengan soranganeun gitu. Jek ternyata mun hayang teu eungap kieu. Jek mun nyeri cangkeng coba ieu nginum obat anu. Hayangna teh kitu we. Jadi pikiranna teh hayangna teh memberikan manfaat kepada saudaranya, lain hayang nyelakakeun wae. Tah Rasul teh kunyaah-nyaahna teh nepi ka kitu. Di antaranya adalah yaitu tadi Nabi ngabejaan bising boga pikiran bangkrut teh ngan ukuran harta. Ternyata ada kebangkrutan yang hakiki, yaitu ketika kita mendolim kepada makhluk. Sebab lamun dolimna ka Allah mah ku istighfar ge cukup. Langsung ka Allah banyak minta hampuranna. Tapi kalau dolim kepada makhluk teu cukup ka Allah teh. Tapi juga harus meminta
kerelaannya atau pemaafannya dari makhluk itu sendiri. Mata kebayang pan orang dolimna ka binatang kumaha ngabebaskeun anak. Nya poe kadang orang sok ka binatang teh binatang ieu. Padahal binatang itu nanti akan menuntut ketika kita berbuat dolim. Nah, karena ketika kita berbuat baik kepada binatang, berterima kasih ke binatang. Jeung sigana mah aya dalilna atuh pan ada dalil nu anjing teh poho deui. Pan aya anjingnya cenah ngaletakan eta we lumut haus. Rek teh aya kana teh aya nu eta teh sabaraha versi aya pelacur teh. Anu ieu teh aya nu memang orang lain tapi dia berbuat dosa juga. Karunya ngabelaan senara si sapatuna dibuka pan. Ngalah cai terus diinumkeun. Cek Nabi naon cenah? Karena perbuatannya itu Allah berterima kasih kepada orang itu dan mengampuni dosanya. Tangan kali itu tong salah nerangkeun. Kayak tuntuna tuh nya jadi pelacur ge teu naon, penting bager. Mata kaya we jadi pelacur teh merean ieu ka anjing gitu. Dahilah eta. Padahal kita eta teh penjelasan jadi si perempuan teh dia tobat gitu. Tobat dan amalnya itu menjadi sesuatu yang besar juga. Teteh jadi dalil. Jadi kabinatang wae ka tumbuhannya mun urang berbuat baik teteh berterima kasih mereka itu. Mata kana masuk tawasul kabinatang. Nulungan anjing atau ucing maraba aja. Mari ngadoa we. Cing doakeun. Sing barokah. Nah, ngomong atuh binatang. Ngaromong mun urang ningali ngomong ngaji ge teh ngaromong ngan urang teu ngarti bahasana di mana apal dalil ngomong binatang eta dalil anu eta teh anu sireum teh aning nu rek katijak ku Nabi Sulaiman apa ngagorowok si sireum teh hati-hati cenah kita pasukan Sulaiman eta teh jadi berlaku sireum Nabi Sulaiman hungkul teu laenkeun urang eta mah al ibratu bi umumil lafdi la bi khususis sababi. Kejadian mah pas kejadian Nabi Sulaiman. Tapi secara ibroh nama teh berlaku secara umum. Tak ulah nganggap sepele ka binatang kata tangkalan. Matak dina Islam mun metik tatangkalan sing puguh itu butuh henteu. Itu ngahalangan jalan itu si tatangkalan tahu resep we hayang ngagrusak tatangkalan. Kamu jojo maehan sireum pada keur ngaliwat kareuheul ningali sireum maju ya. Semprot. Kan sireum maju teh pindah tempat. Dan geus pindah mah reueuh deui teh. Tak di dieu. Naon sireum diantep we da satuntun teu ngabahayakeun. Anu guru deui sireum teh tapi teu ngegel. Teman contohna. Aya sireum tah gitu. Dateng ngabahaya ke tapi tahun belah itu mah kada hati-hati ya sireum beureum kalarangnya itu mah nu belah ditu jadi itu geus aya sabaraha hiji macam sireum tak si adik keukeuh pan cenah aya ngukut ucing citi ngukut ucing kos daek we ngurusna citi taina kumaha mun hayang simpel mah hiji we dik cenah naon ngukut sireum gitu ngukut sireum mah teu kudu capek mikiran kandang teu kudu capek mikiran dahar dan yang sorangan sireum mah jeung terawok di daharna ge tuh tinggal jelema mah teh geus sabaraha hiji suuk tuh tinggal teu karasa da sireum mah eta suuk hiji teh awet teh kita ngarampi sorangan teh sireum mah matak aya Allah eta budak TIK leutik teh TK udah ngadenge anak itu di mana teh si ya roti diaur-aurkeun ku indungna teh dicarekan ieu cenah ngapain kamu cenah ngabala ieu micenan makanan ari mama aku teh lagi ngasih makanan cenah makanan saha ya cenah ieu semut kan kata ayah Eka yang berarti ayah Eka cenah yang paling simpel itu ngukut semut. Nah ini Sania mau ngukut semut nah itu ieu teh dikasih makan dulu narap kadinya gitu.
Nah, etanya. Jadi Nabi itu akan selalu bersemangat mengingatkan umatnya atau memberikan cara. Ya mun aya cara nu alus mere mangfaat teh panasaran we lamun teu dibejakeun gitu. Jadi henteu bager sosoranganan, teu ngeunah sosoranganan, dibagi gitu. Walam yatruk sabilan min subuli syarri illa hadzara ummatahu minhu. Demikian juga sebaliknya. Beliau tidak pernah mengacuhkan, membiarkan cara dari berbagai macam cara yang akan sampai kepada keburukan, kecuali pasti Nabi akan mengingatkan kepada umatnya. Jilamun picilakeun, pibahayaeun, pasti Nabi ngingetan. Moal antap we cenah cilaka henteu. Nabi selalu begitu. Fajazahullahu 'anil islami wal muslimina khairal jazaa, maka Allah memberikan pahala kepada Islam dan kaum muslimin dengan sebaik-baiknya balasan. Karena apa? Karena orang Islam dan orang-orang muslim itu melakukan cara-cara yang baik dan meninggalkan cara-cara yang mengakibatkan keburukan. Wa fi hadzal hadisin nabawiyyi syarifi, tak itu macananya lamun sifatnya tong dipotong macana tentang wa fi hadzal hadisi an-nabawi ulah kitu. Nanya anjar yang kasep pantengeunah, anjar yang kasep pan teh kudu dihijikeun macana teh. Ke bising salah paham, gitu kudu kasep teh saha? Soalnya dipotong heula. Wa fi hadzal hadisin nabawiyyi syarifi yulfitur rasulul karimu anzara sahabati ridwanullahi alaihim ila amrin azimin hammin. Dan di dalam hadis nabawi ini, hadis yang mulia ini, Rasulullah mengarahkan asalnya jalap itu teh ieu tangareret berpaling itu maksud Nabi mah dieukeun diarahkeun gitu. Pandangan-pandangan sahabat, semoga Allah meridhoi kepada mereka, kepada perkara yang besar dan juga sangat penting. Jadi maksudnya mah Nabi itu selalu meluruskan persepsi. Tak iya pan penting mah merenahkan persepsi. Karena bisa jadi jelema teh lain ripuh yang hareupan hirup. Tapi salah menyikapi hirup jadi tah gitu. Da ari bisa merenahkeun nama istilah ripuh hirup. Jadi sakali deui teu ayanya hirup nu ripuh teu aya. Yang ada kita salah menyikapi masalah hirup. Karena ketika salah menyikapi hirup, salah memahami hirup, itu kan otomatis akan berpengaruh kepada sikap terhadap hidup itu. Mata tadi diberi akal ku Allah teh salah satunya eta. Jadi manusia itu diberi akal supaya dia bisa memahami masalah dengan baik sehingga mampu menyikapi dengan baik dan juga berkesimpulan dengan baik. Mata Rasulullah pan tina persepsi heula. Karena bisa jadi orang teh salah persepsi. Siga kilah contohna. Kunaon buat diajar? Naon ente buat diajar? Hayang naon? Kan? Tah, kan itu teh persepsi kan? Tah persepsi ieu teh kudu diluruskeun. Salah teu lamun aya jelema diajar hayang paham? Kan? Enggak jawab sieun bener tuh jadi ragu-ragu. Salah tuh lamun jelema diajar hayang paham. Dan memang jelema lamun ditanya gitu bakal kitu jawabanna. Persis siga ditanya nu disebut bangkrut naon. Pasti anu selama ieu naon dipahami secara dohir. Tapi lamun urang paham kana hakikinya, pan urang teh sama yang diajar sok ngadoa, Robbi zidni ilman warzuqni. Ini mana paham deh saha? Tah gitu.
Jadi lamun antum diajar pasti paham. Mata lamun jelema diajar hayang paham. 3 kali diajar teu paham-paham cik biasana kumaha? Ya. Karena merasa targetnya itu tidak tercapai. Padahal bukan target tidak tercapai, urang teh salah target. Tapi tong ka ditarima ieu nya sok pikiran deui gitu. Siga jelema diobat hayang naon? Hayang cager. Eta teh pasti we bakal kitu ngajawabna teh. Pertanyaanna pasti nu diubar bakal cager. Mata geus 5 kali nginum obat eta teu cager-cager kumaha? Apaan arah? Malah nyarekan kanu ngabejaan teh sia ngamadul maneh cenah. Burang dahar ieu geus 5 kali anggar kan cari-carekan. Palu ngabejaan bapak nyaah nya da meureun marehna 3 kali dahar cager bejaan kan. Ieu geus 5 kali kakabuki jontor. Pan keur mah keheul kana obat nyarekan kanu ngabejaan. Tah eta teh apa karena tidak tercapai targetnya? Iya, karena memang salah target. Da anu nyager mah urang geus yakin nu nyagerkeun Allah. Nu mere paham Allah. Tiba-tiba orang diajar hayang paham. Kan eta teh sebenarnya urang teh geus namanya geus seolah-olah ngarebut tugas Allah. Ya iya. Da eta mah tugas Allah mere paham mah. Sedangkan urang mah teu boga tenaga eta matak hayo we ajol-ajolan hayang kanu eta. Teu nepi-nepi kan tuntun jadi bosan. Yah aing geus 3 kali lieur wae geus kalau kawe mayar cenah gede ngarti henteu. Dina iklan cenah belajar cepat bahasa Arab. 3 jam bisa bahasa Arab gundul. Aduh. 4 jam bisa jeung nerjemahkeun. 10 jam jeung tafsirna. Aduh. Ieu geus ya saminggu diajar angeur we belatnya. Jadi we amek. Nah, matak naon atuh targetna? Cari target yang memang adalah target kita yang bisa kita capai. Dan ternyata kan target yang bisa kita capai teh naon? Kita melakukan perbuatan yang baik itu untuk mendapatkan pahala dari Allah. Ning kene eta. Matak diajar bodoh wae ge, nageun we. Masa gitu bodoh diajar we. Da Allah mah gitunya. Matak tugas murid mah naon? Tugas murid naon? Nya diajar. Tugas guru? Tah gitu. Nah dijamin lamun guruna cerdas, muridna pinter bakal jadi ilmu. Cantang tuh. Cantang tuh. Matak tugas guru mah ngajar we. Murid ngarti nya eta mah Allah geus nangtukeun teu ngarti nya wayahna we can waktuna gitu. Muntak diajar teu ngarti-ngarti tong putus asa da. Allah mah moal mere pahala ku sabab urang ngarti. Mere pahala teh ku sabab urang daek diajar. Ngarti henteu? Rek ngarti rek henteu. Begitu. Nah, jadi persepsi yang selalu Nabi ajarkan kepada sahabat. Wa ila nahiyatin daqiqatin tu. Dan juga Nabi mengarahkan pikiran sahabat itu kepada apa? Kepada tujuan yang sangat daqiqah, sangat lembut, sangat mendasar maksudnya. Mun eta mah hakikat gitu. Jadi lamun ngajarkeun teh sesuatu yang mendasar. Jadi lamun nerangkeun masalah teh tara rantingna tapi akar masalah. Misalnya si gaina, kenapa banyak penyakit HIV jeung AIDS? Tah, masalah naon tah eta? Kondom lain masalahna. Solusina kondom lain. Kan eta lain solusi sebenarnya mah. Kalau kali iklankeun sok make kondom kan jadi eta sok dina. Karena kan sebetulnya akar masalahnya kan lain eta. Tapi naon? Nah, terjadi bebas dalam melakukan hubungan. Islam kan langsung mengakar wala taqrabu zina, jangankan zina.
Ieu mah ngadeukeutan wae nepi jinaheun geus dicarek. Komo jinahna. Jadi itu kan akar masalah. Gitu. Siga aya jelema di bejaan teh anggar loba alasan. Kita akar masalahna teh urang salah nerangkeun eta jelema teresep ka urang. Kan kudu apa lamun ternyata akar teh memang orang kurang ngajelaskeun, berarti kan penjelasanna diperbahaya lagi. Ieu mah penjelasan asa geus malapah gedang gitu. Nepikeun ka dibuka kitab segala rupa hayang ka hati, nolak we. Sing orang masalahna lain tidak penjelasan urang, hatena teu resep ka urang. Siga orang Yahudi pan segitu jelas dalilna, jelas ayatna, nolak we. Da memang lain eta masalahna. Masalahna teresep ka Nabi Muhammad. Jadi kudu kumaha tuh? Cek Allah teh fa'arid anil jahilin. Yang harapan jelema bodoh mah keneh menghindar. Jadi orang menghindar teh lain orang teh narima, tapi da dilayanan ge percuma teh. Tak antep we cenah ngawak-wak. Kegecapeun sorangan. Geus teu boga bahan mah. Tola ma gofala, teh tola jeung ma teh. Ta terjemahna lamun make ma teh kana tola teh panjang. Tapi mun make ma panjang pisan. Jadi mah maksudnya lama. Dan ketika terlalu lama, tadi terjemahan tadi mah. Naonna gofala kasirun minan nasi anha, kebanyakan manusia lalai dari hal tersebut. Lila teuing lalaina teh gitu nya diantep we. Nyaho salah dagang di trotoar teh. Diantep we. Lila teuing apa jadi asa nu boga sorangan. Ngomong geus mayar retribusi, aya nu nyawa kan. Dina Facebook aya 21 juta eta. Nyawa bangku di luar pasar. Ngobelaan gitu tah. Walam yaftinu laha, dan mereka tidak cerdas dalam memahami hal itu. Karena kan lila teh lalaina. Jadi si intuisi atau rasa teh teu sensitif. Tilka hiya tasawwuru mafhumil iflasi ala haqiqatihi, yaitu menggambarkan, memahamkan iflas ya kepada hakikatnya. Kusabab jelema teh mun disebut bangkrut teh apalah teh eta we nu dagang beak modal dagang beak secara lama gitu. Jadi weh terbentuk opini bangkrut teh nu kitu. Siga diurang gitunya unggal parem aliran. Terus eta kecap aliran teh dipake lamun parem. Duluna kan aliran teh jadi parem artina. Mentak ditanya aliran teu, aliran cenah. Ieu kumaha ning parawe nyepan aliran cenah. Bahkan aliran teh berarti anu ngalir kuduna mah. Disebut aliran teh. Ini ketika aliran teh berarti aya nu ngalir, naon teh? Listrik teh kana naon? Kana naon we? Kana lampu jadi hurung. Cirina aliran teh. Kana speaker disada. Kana mesin cuci muter. Kana licinan panas. Naon teh? Aliran teh. Jadi kuduna aliran teh parem atau hurung? Kuduna mah. Tapi aku bagus biasa salah. Tekau parem aliran jadi weh asa bener. Tak cenah ge kitu. Ku sabab nu disebut bangkrut teh unggal ieu teh nu beakeun wae modal. Jadi seolah-olah kaitanna jeung materi. Makanya orang-orang fanasu ya'tabirunal muflisa, maka orang-orang ketika ditanya oleh Nabi apa itu yang orang bangkrut itu, jawabannya man la yamliku minal mali syai'an, orang yang tidak memiliki harta sedikit pun, au man faqida sarwatahu wa malahu, atau orang yang kehilangan sarwah tanya dan hartanya. Jadi semua yang dimilikinya hilang, tasik tinggal sarwah naon sarwatun. Fahum yahsurunal iflasa, sehingga mereka membatasi makna bangkrut itu fil madati
dalam konteks nusiga tadi hartana hilang, materi sifatnya. Fahasiba, akhirnya merasa cukup dengan pemahaman itu, wa yaj'alunahu qasiran, sehingga mereka menjadikannya orang muflis itu orang yang berkurang ala dirhami, atas uang dirhamnya, wad dinari, uang dinarnya, wal mata'i, dan juga harta bendanya. Wa rasulu alaihi salatu wassalamu yanduru ilal iflasi, sedangkan Rasul salawatullah alaihim melihat bahwa iflas itu, orang yang bangkrut itu adalah min zawiyatin ausa'a, yaitu dari sesuatu yang lebih luas lagi, bukannya sebatas harta. Li'annahu yahtammu bil haqiqati duna surati, karena sungguh Nabi memperhatikan hakikatnya, bukan sebatas bentuknya gitu. Nah, wabil jauhari dunal mudhiri, dan juga terhadap namanya jauhar tehnya. Jadi anu dijerokna gitu nya hakikatna lah jauhar teh. Sesuatu yang hakikinya, bukan yang secara dohirnya. Kan soalnya nampakna teh padahal hakikatnya malah lain eta gitu. Tah nu diterangkeun ku Nabi mah hakikatna. Fahuwa yukhatibu ashabahu bi uslubin fihi isaratun ilal bahsi wat tafkiri. Maka Nabi berbicara kepada para sahabatnya dengan susunan kata yang di dalamnya ada isarah pengaruhnya kepada apa? Kepada pembahasan dan pemikiran. Jadi ku bahasa eta teh jelema teh kudu mikir heula. Nah, jadi kadinya cenah. Bangkrut teh jadi kadinya dipikir-pikir, oh nya. Ai bangkrut materi mah di dunia bisa digantian. Tapi kalau bangkrut amal di akhirat mah bisa balik deui. Dan itulah hakikatnya orang yang bangkrut. Wa fihi tanbihun lahum ila an yagusu ila a'makil mawdu'i, nanti yagusu nanti gosok nanti gosok atau yagusu cik kusod. Dan dalam hadis itu pun terdapat tanbih, peringatan kepada mereka para sahabat kepada apa? An yagusu, non yagusu teh cek, yaitu peringatan supaya mereka jangan menyelam ila a'makil maudhu, kepada kebodohan tentang suatu masalah. Ya. Amak mah lain bodoh, ahmak gimana? Amak mah amik, ya, amik tehnya. Tudhiro atau litadharu lahumul haqiqatu nasi'atan jaliyatan, untuk menampakkan hakikat yang sangat jelas. Falaisa diya'ul mali wal mata'i bisyai'il mukhifi, maka tidak termasuk menyia-nyiakan harta dan juga kekayaan dengan sesuatu yang mukhib. Namanya mukhibnya terjemahannya can kabuka. Wala bil amril khatir, bukan dengan perkara yang terlintas. Walakinnal iflasal haqiqiyya, akan tetapi bangkrut nu hakiki itu adalah umurun tadi'u fid dini, perkara-perkara yang menyia-nyiakan diri dalam agamanya. Jadi lain nyanyakeun harta cenah nu disebut bangkrut mah, nepi ka beak harta teh eta mah lain. Tapi ketika ada orang dalam urusan agamanya kita tadi sia-siakeun, jadi amalna disia-siakeun, itulah orang yang sebetulnya sedang membangkrutkan dirinya. Wa fil a'mali sholihati, juga orang yang menyia-nyiakan dalam beramal soleh. Wa fil hasanatil lati
tuqarribul abda min rabbihi wa taj'aluhu sa'idan fi akhiratihi wa dunyahu, hada huwa syai'ul khatir. Dan juga menyia-nyiakan kebaikan-kebaikan yang dapat mendekatkan seorang hamba dari Tuhannya. Yang si kebaikan itu akan menjadikan dia sebagai apa? Orang yang sa'idan, bahagia di akhirat dan juga di dunia. Fakam min unasin malakud dunya, maka berapa banyak di antara manusia yang memiliki dunia, wa qaddasus sarwatid dokhmata, tadang sarwat tadi jar geus kabangi can kekayaan naon ai qaddasa dan qaddasa tah qaddasa macan cik tingali naon ce qaddasa kap dal sin aya jar sarwata kan harta. Nah, berapa banyak di antara manusia yang memiliki dunia dan mengumpulkan gitunya kekayaan yang dohmah. Dohmah teh asal mah gendut. Maksudna naon? Nya banyak we di dieu mah. Wa asyu fi hadhil hayati mutrafina. Dan mereka hidup di kehidupan dunia ini mutrifin, menjadi orang-orang yang mutrif. Non mutrif teh anu ieu nu naon anu istilah teh sarakah dunia mutrif teh jelema nu beunghar tapi beungharna teh lain keur kahadean mutrofin teh mata ke di antara ciri kerusakan teh celamun tah ieu kaum mutrofna cenah. Jadi boga harta teh lain keur kahadean keur kajahatan. Jika mau dipenta duit ke usaha mah teu dibere teh teu boga cenah. Tapi lamun keur judi aya sok. Aya nu kitu jelema. Pinjaman duit rek modal usaha da teu mere. Mun keur judi sok teu aya cenah. Dijeuhkeun ku saya. Jadi aya nu kitu teh mutrof. Walakinnahum kanu tu'asa'a li'annahum unasun muflisuna. Akan tetapi mereka itu adalah orang-orang yang tu'asa, non tu'asa tanya celaka. Kan ta'isu abdud dinar jadinya celakalah ta'isa abdud dinar. Celaka hamba dinar dan dirham jangan gitu. Jadi justru mereka itulah orang-orang yang celaka li'annahum, karena sesungguhnya merekalah orang-orang yang muflisuna, orang-orang yang bangkrut. Kenapa? Karena dengan kekayaannya, dengan hartanya, qad dahabat hasanatuhum, sungguh kebaikan-kebaikannya jadi hilang, wa talashat khairatuhum, hampir samanya ieu teh leungit nih. Kebaikan-kebaikannya juga rusak, wa dahabat ila ulaikal madluminal ladina tudiya alaihim. Yang si kebaikan dan khairnya itu pergi menuju kepada mereka yang didolim oleh orang itu. Jadi si kebaikan teh palinah ka ditu. Tah ieu jadi pertanyaan, itu jadi dalil aya opar pahala. Nggih, opar pahala lain ieu. Naon atuh? Ada opar teh minah pan. Oparkeun, naon oparkeun teh? Tuh, gitu. Nah, ieu nya. Mata kudu hati-hati oge nerangkeun teh gitu. Ieu teh lamun ieu mah dohir ieu teh minahkeun ieu teh ngoper pahala. Jeung oper naon? Oper dosa. Nya kan kebaikan dia dibikeun ka batur nu didolim. Ku sawab beak ta dosa nu didolim dibikeun ka nu dolim. Ieu teh oper pahala lain. Oper teh. Ngan lain ngan tah lain kitu lain berlaku di akhirat. Di offer teh karena amalnya sendiri. Kan nu jadi masalah teh nu jadi masalah offer pahala teh nu dimaksud ku urang mah moal kajadian aya jelema anu migawe kahadean tapi jelema tu ngajeun kahadean bakal kabagean gitu. Kan nu jadi pertanyaan teh ya urang maca Quran ye. Pahala teh keur kolot urang, jeung kolot urang teh tara maca Quran.
Tapi mah tak eta nu menjadi masalah tidak ada oper pahala teh. Enak orang maca Quran. Ku sabab dilatih ku kolot urang nu geus maot. Maca urang Quran teh urang teh. Tak eta kahadian bakal dioper moal ka kolot urang. Moal nu ieu mah. Sabab cek Nabi lamun keadaan siga kitu mah dia tetap dapat pahala yang dia lakukan, sedangkan orang tua mendapatkan pahala karena dia sudah mendidik anaknya. Beda jeung nu tadi kan nu tadi mah dioper pahala teh bener weh. Pindah keadaanana. Bener-bener pindah we kejahatanana. Ari ieu mah pan lain. Jadi mun budak maca Quran teh pahalana keur saha? Keur nu maca. Ari kolot menang naon atuh? Menang pahala dina ngajarkeun budak. Jadi beda ieu beda amal. Tah nu dimaksud ku urang selama ini eueuh oper pahala teh nu tadi. Budak maca Quran getol bajeng kolot mah eueuh hubungan jeung budak eta maca Quran. Malah kolotna teh nu ngahalangan maca Quran deui. Mung aing mah boga budak maca Quran. Sok lamun main bal mah tah can dibiayaan. Lamun kursus ngagitar sok. Mun ngaji moal pam. Geus maot kitu teh bapana budakna pinter ngaji. Kabagian mah bapana. Moal da eueuh wadah. Siga budak salat kabagian pahala mah indung bapana. Nya tergantung lamun bapana teu ngajarkeun salat, tara salat, ieu ke bakal meunang tina palebah naon. Gitu. Tah eta maksudna. Tapi kalau dalam artian oper palakana tadi gitunya karena dosa dia nya aya dalilna ieu. Gitu. Tapi berlakunya di akhirat nya. Nah, jelas satu ilmu di akhirat. Kan di dunia masih kena aya kemungkinan tobat ya. Bisa dihampura. Geus di akhirat mah pan geus ditutup tobatna. Jadi dolim ge ka jelema eta teh masih aya kemungkinan dihapus dosana. Lamun di dunia keneh dia sudah meminta pemaafan. Gitu. Aduh. Geus sakitu ah. Tos lagi udah enggak beres lagi. Nah, jadi itu ya hadis ke-33 sarah adabinya. Nah, insyaallah nanti kita lanjutkan kepada hadis ke-34. Di tareh ieu tareh ka Pangandaran cigana ya. Sebab ieu kan 40 hadis ya mah. Jadi ieu geus 30 genep 34 tinggal genep dari hadis. 7 nya 34.